Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat 62, sedang menceritakan sifat kelakuan orang-orang munafik. Dicarioskeun jelema munafik teh tujuanana supaya urang ulah nuturkeun kalakuan munafiknya. Diceritakan tentang orang-orang munafik, kelakuan orang-orang munafik agar kita meninggalkan kelakuan orang-orang, jangan meniru kelakuan orang-orang munafik. Allah berfirman, fakaifa, maka halnya bagaimana, yasna'una, mengerjakan mereka, idza asabathum musibatun, apabila telah menimpa kepada mereka musibah, yakni siksaan, bima, dengan sebab perkara, qaddamat, yang telah mendahulukan, aidihim, tangan-tangan mereka, minal kufri, dari kekufuran, wal ma'asi, dan kemaksiatan. Ayani ayaqdiruna alal i'radhi wal firari minha, apakah mereka bisa berpaling, lari dari itu siksaan, karena ulah-ulah pekerjaan mereka. La, tidak akan bisa berpaling. Tsumma ja'uka, kemudian datang mereka orang-orang munafik kepadamu, ma'tufun ala yasudduna, yahlifuna, halnya sumpah. Mereka sumpah billahi, demi Allah. Orang-orang munafik, sumpah. Berkata mereka, billahi, demi Allah, in ma aradna, tidaklah bermaksud kami semua, bil muhakamati ila ghairik, dengan meminta hukum kepada selain kamu, illa ihsanan, melainkan akan kebaikan, sulhan, yakni perdamaian, wa taufiqan, dan kerapihan. Jadi orang-orang munafik diantaranya kemarin dijelaskan, tandanya orang munafik itu tidak mau melaksanakan hukum-hukum Allah. Disodorkan hukum Allah, nggak mau dia. Cari hukum yang bisa dirobah-robah, yang bisa menguntungkan dirinya sendiri. Tidak mau memakai hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka berpaling dari hukum-hukum Allah, seolah-olah hukum Allah ini tidak adil, seolah-olah hukum Allah ini merugikan, seolah-olah seperti itu. Karena mereka keyakinannya sudah beda, sudah nggak baik, ya. Akhirnya mereka berpaling dari hukum Allah. Padahal ketika orang meninggalkan hukum Allah, dia akan mendapatkan sanksi dari Allah. Hati-hati. Tidak mau memakai hukum Allah, Allah murka. Kalau Allah murka, siap-siap akan datang musibah dari Allah. Allah akan ancam, Allah akan siksa sebelum kelak di akhirat. Memeh ke di akhirat, di dunia anak bakal disiksa ku Allah. Jelma-jelma nu embung make hukum Allah. Jelma-jelma nu anti karena hukum Allah, siap-siap. Dina hiji mangsa Allah bakal nurunkeun azab, siksaan. Di mana geus turun azab, bisa lompat tina siksaan Allah? Moal bisa. Datang tsunami, sok eureunkeun tah. Make alat naon? Bisa. Tiasa moal. Moal, matak tong polontong hirup teh. Sombong. Ya, mung make hukum Allah. Datang weh meletus gunung, saha nu bisa ngeureunkeun meletus? Aya. Moal.
tak sing sieun ka Gusti Allah teh. Laksanakeun hukum Allah. Ya, laksanakeun hukum Allah keur jalma anu iman. Ieu mah keur nyaritakeun nu iman, tah nu iman mah nu kudu dipake teh hukum Allah. Sebab di mana teu dipake hukum Allah? Allah sudah membuat hukum yang sempurna, yang sangat sempurna, yang menguntungkan, yang membahagiakan semua makhluk, yang membereskan semua makhluk, bakal repeh rapi jelema lamun make hukum Allah. Beres kabeh ge lamun make hukum kunaon teu beres-beres, da teu make hukum Allah. Nu maling beuki loba we, nu korupsi beuki loba we. Nya kriminal beuki tambah. Naon sababna? Da teu make hukum Allah. Coba make hukum Allah, areureun tah. Nu daroraka, nu kriminal teh eureun da sieun atuh. Kusabab teu make hukum Allah, akhirna tambah hancur. Kejahatan bertambah bukan berkurang. Kejahatan naon sababna? Hukumna lain make hukum Allah. Lain tambah ngurangan kejahatan teh. Bukan tambah warani berbuat jahat. Kenapa? Karena hukumannya bukan hukum Allah. Tapi ketika mereka memakai hukum Allah, mereka pasti akan berhenti daripada kejahatan-kejahatannya. Terus teh, oh buktioskeun lamunnya make hukum Allah, sarieun jelema teh. Jelema nu ngabunuh, ngahaja maehan, ngahaja ieu mah, ngahaja maehan, eta hukumanna kudu dipaehan deui. Sok kira-kira kumaha? Erek wani maehan mah. Oh, ada kudu dipaehan deui. Bari eta ge aya aturanana. Kan nu direk maehan ge sieun. Tuh, eureun tah pembunuhan teh. Make hukum. Tapi lamun ayeuna nu maehan ngahaja dikerem unggul, tuluy di paraban, beuki gagedean. Wah. Tuluy keluar paehan deui. Da geunah aing mah cenah di penjara teh di paraban, teu kudu neangan duit. Terus teh di penjara dibui dipasihan tua kan tuh manehna teu gawe kada kitu kuring mah di luar mah kudu gawe paehan deui we tungtungna teh maehan deui naon sababna teu ngangge hukum tungtungna kitu kejahatan bertambah kenapa karena manusia meninggalkan hukum Allah. Sok ayeuna nu korupsi lamun dihukumna hukum Allah eureun tah nu korupsi moal aya nu wani korupsi moal aya nu wantun korupsi teh lamun make hukum ya mah kumaha beuki namahan korupsi teh sabab naon teu ngangge hukum Allah. Nu maraling moal mau wantunan maling, nu nipu moal lamun ngangge hukum. Nah ini karena kitanya tidak memakai hukum Allah akhirnya kacau riweuh gara-gara teu ngagugu kanu maha uninga. Karasaan hukum urang nupang benerna teh lain hukum Allah. Ayo kasalahan urang sararea teh ieu nya. Rumaasa we urang salah teu make hukum Allah teh salah lain bener teh. Urang mah jelma mukmin, jelma iman teu make hukum Allah teh eta teh salah teh dosa teh. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul kafirun. Mun jelema make hukum teu ngahukuman lain make hukum Allah minimal jelema doraka. Fasik, orang fasik. Jelema apa? Eta jelema doraka, jelema zalim. Lamun anti kana hukum Allah, anti ieu mah teu percaya, eta mah kafirun ngaranna. Kufur jelema nu anti kana hukum Allah. Ya. Urang rumasa we urang salah nya. Di mana urang hukuman perkara lain ke hukum Allah eta teh salah ceuk Allah. Doraka da teh urang teh ka Allah ya. Dan kete Allah benu, Allah murka ketika manusia orang-orang mukmin tidak memakai hukum Allah. Akhirnya Allah turunkan azab. Kalau sudah turun azab siapa yang rugi? Kita semua. Bisa lompat jauh tina naon nyinglarkeun diri dari siksaan Allah tiasa. Wah bisa datang angin puting beliung saha nu bisa ngeureunkeun eta angin moal ti aya moal aya nu tiasa rek nyinglarkeun kumaha. Jadi ulah diondang tah azab teh naon nu ngondang azab teh dosa nu ngondang azab teh naon tah doraka teh
matak ngondang azab ti Allah. Matak urang kudu tararo tobat, kita bertobat kepada Allah, cepat-cepat tobat. Ketika kita sudah melakukan dosa, cepat-cepat bertobat. Kemudian orang-orang munafik bagaimana? Sudah mereka itu berpaling dari hukum Allah, tidak mau melaksanakan hukum Allah, lalu mereka datang kepada baginda Nabi Muhammad SAW, berbuat alasan. Alasannya saya nggak pakai hukum datang kepada kamu, pakai sumpah lagi. Demi Allah, mengapa saya datang kepada selain kamu? Saya ini tujuannya supaya ada keberesan, supaya repeh rapi. Alasan bohong. Jadi jelema munafik mah gede wadul. Tah jelema gede waduh teh si munafik nu kitu teh. Ulah turutan nya gede waduh teh tukang ngawaduh teh jelema munafik tong diturutan nya. Urang mah jelema iman, ulah ngawadul, ulah ngabohong, nyieun alasan supaya ninggalkeun parentah Allah. Tah jelema munafik begitu, geus mah ninggalkeun parentah Allah, tuluy ngabela diri, mung disalahkeun. Itu kalakuan orang-orang munafik. Ulah diturutannya ku urang sadayana. Urang mah lamun geus salah, rumaha we salah. Tong ngabela diri da abdi mah teu naon abdi mah entong, tong ngabela diri. Di mana urang salah, rumaha we salah. Tong kawas jalma munafik. Jalma munafik geus masalah, tuluy manehna mung ngaku salah. Tuluy manehna naon nyieun dalil itu ieu dengan alasan berdalih, rupa-rupa alasan padahal kebohongan-kebohongan anu aya dina hate maranehna teu percaya kana hukum Allah sehingga maranehna ngalius dina hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala bersihkan hati kita semua dari sifat-sifat kemunafikan. Allah bersihkan hati kita semua dari segala sifat-sifat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah penuhi hati kita semua dengan segala sifat yang mulia, yang baik, yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal ma'ab.